Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadi wal isruna ari hadis anu ka-21 eta wa'an Abdillah wa'an Abdillah ibn Ka'b ibn Malikin sareng katampi ti Abdillah bin Ka'ab bin Malik wakana sareng kabuktosan itu Abdillah ko ida Ka'bin eta anu tukang nungtun Ka'ab radhiyallahu anhu mimbanihi tipala putrana itu Ka'ab hina amia dina nalika teningali itu Ka'ab kola ngadawuh itu Abdillah sami tu tos nguping kaula Ka'b ibn Malikin ka Ka'ab bin Malik nya eta ramana radhiyallahu anhu yuhadisu bari nyarioskeun itu Ka'ab bihadisihi kana hadisna itu Ka'ab kana kisah cerita dirina itu Ka'ab bihadisihi kana cerita na itu Ka'ab kana hadis pribadi na itu Ka'ab kana kisah diri na itu Ka'ab hina takholapa dina nalika tengiring itu Ka'ab tinggalin itu Ka'ab takholup meninggalkan diri itu Ka'ab an Rasulillahi ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pi gojwati Tabuka dina perang Tabuk. Ka'ab bin Malik salah sawios sahabat Nabi anu tengiring perang Tabuk bari teu aya udur. Kola ngadawuh saha Ka'bun Ka'ab lam atakholab teu pernah tinggalin kaula an Rasulillahi ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pi gojwatin dina hiji peperangan goja anu perang itu Rasul hakana itu gojwah kotu sama sakali ila pi gojwati Tabuka kecuali dina perang Tabuk goero ani salianti saestuna kaula kontaholaptu eta nyata temilu kaula pi gojwati Badrin dina perang Badar walam yu atab sareng henteu dicaci saha ahadun hiji jalmi takholapa anu kakantun itu ahad anhu ti Kanjeng Rasul ya, dina perang Badar innama khoroja da saestuna kaluar da pastina kaluar saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna sareng jalmi muslim yuriduna bari ngamaksad itu Rasul sareng muslimun iro Quraisin kana kapilah orang Quraisy pasukan onta dagangna Quraisy sanes bade perang matak nu kakantun ge henteu dicaci da tadina ge teu aya rencana perang benten sareng perang Tabuk sateu acana ge tos diumumkeun hatta jamaah sahingga
ngumpulkeun maksudna nepungkeun sa Allahu Allah taala bainahum antarana itu Rasul wal muslimun wa baina aduwihim jeung musuhna itu Rasul sareng muslimun ala ghairi miadin bari tanpa aya perjanjian. Saur Ka'ab, aku tidak pernah ketinggalan dari Rasulullah dalam satu peperangan yang dilakukan oleh Rasul sama sekali, kecuali di perang Tabuk. Selain aku pernah ketinggalan di perang Badar. Jadi selain di perang Badar dan selain di perang Tabuk, aku tidak pernah ketinggalan. Hanya di perang Tabuk dan di perang Badar. Namun ketinggalan di perang Badar, siapapun yang tidak ikut perang Badar itu tidak menjadi cacian, tidak dicaci, karena memang Rasulullah keluarnya dengan muslimin itu tidak bermaksud perang, tapi bermaksud menjegal kafilah onta dagangnya orang Quraisy. Namun kehendak Allah lain, dipertemukan Nabi dan muslimun dengan musuhnya tanpa rencana, tanpa janji. Walakon syahidu jeng nyata geus nyaksian kaula ma'a Rasulillah sarta nakang jeng Rasulullah sallam lailatal aqobati, aqobati kana peutingan Aqobah. Hina tawasakna dinanalika ngokohkeun janji urang sadaya alal islami kana Islam. Wama uhibbu sareng teu mika cinta, teu mika resep kaula. Teu mika cinta anali kana saestuna eta tetep pikeun kaula biha. Jadi gaganti itu Lailatul Aqobah Mashada Badrin hari nyaksian perang Badar. Wa ingkanat jeng sanajan kabuktian naon Badrun perang Badar adkaro eta leuwih populer, leuwih dicarioskeun pinasi di manusa minha tibatan Lailatul Aqobah. Aku tidak pernah ketinggalan dari Rasul dalam satu pertempuran yang dilakukan Rasul, sama sekali tidak, kecuali di perang Tabuk. Hanya aku pernah ketinggalan di perang Badar, tapi tidak ada seorang pun yang dicaci ya, karena ketinggalan di perang Badar, karena Rasul tidak keluar untuk berperang ya, jadi perangnya itu tidak direncanakan, namun semata-mata kehendak Allah. Aku tidak menyesal ketika aku tidak ikut perang Badar, karena memang tidak tahu dan tidak ada rencana. Dan juga aku menyaksikan kejadian di malam Aqobah, di saat kami orang-orang Ansor itu melakukan pembaiatan atau sumpah setia atau mengokohkan janji atas keislaman. Dan aku tidak suka atau tidak berharap persaksianku atau menyaksikannya aku di malam Aqobah itu diganti dengan menyaksikan perang Badar. Jadi aku lebih suka aku hadir di malam Aqobah walaupun aku tidak ikut perang Badar, karena itu adalah malam perjanjian, malam di mana aku mengokohkan keyakinan dan perjanjian kepada Islam. Jadi kalau harus dipilih, apakah menyaksikan malam Aqobah atau perang Badar, kalau ditukar ya aku lebih memilih hadir di malam Aqobah, karena itu malam kita mengokohkan janji atas keislaman. Jadi aku tidak terlalu menyesal gitu.
ketinggalan perang Badar, karena ada gantinya, aku menyaksikan malam Aqabah. Sekalipun cerita Badar lebih populer di tengah-tengah manusia daripada cerita Aqabah. Wakana sareng kabuktosan min khobari eta tina sapalihna cerita kaula atau berita kaula, maksudna kaayaan kaula. Hinata kholaptu dinanalika temilu kaula, tinggalin kaula atau meninggalkan diri kaula. An Rasulillah tikang jeng Rasulullah salam pigojua tita buka dina perang Tabuk. Anni naon anni saestuna kaula lam akun eta henteu pernah kabuktian kaula kotu sama sakali akua eta leuwih kuat wala aisaro jeung henteu leuwih gampang minni tibatan kaula hina taholaptu dina nalika tinggalin kaula anhu ti rasul pitil kalgojuati dina eta perang Tabuk. Dan kenyataan keadaanku di saat aku tidak ikut dengan Rasul di perang Tabuk itu, keadaanku itu sungguh aku tidak pernah lebih kuat, sungguh aku tidak pernah lebih mudah, lebih punya bekal daripadaku di saat aku tidak ikut perang Tabuk. Keadaanku sejak dulu tidak lebih kuat. Keadaanku sejak dulu urusan bekal tidak lebih mudah daripada aku di saat tidak ikut perang Tabuk. Biasa nama di perang-perang sejen mah bekal tepati boga, tepati kuat tapi milu wae. Kok anehnya di perang Tabuk padahal bekal boga tuh, tapi aneh make teu milu. Jadi ini penyesalan. Kak Abden menyesal gitu. Nah aneh nate, nah gitu. Kok aneh? Padahal mah kaayaan kaula dina waktu tengiring perang Tabuk jeng Rasul, lamun dibandingkan jeng kaayaan kaula samemeh-samemehna, kaula teh samemehna teleuwih kuat, teleuwih babari tibatan kaayaan kaula dina waktu temilu perang Tabuk. Padahal mah bekal keur boga. Ya, awak sehat, kendaraan punya, tapi kok tidak ikut. Kalau tidak ikut perang Badar, ya aku tidak terlalu menyesal karena memang Rasul tidak berencana perang. Dan keadaanku pada saat itu kan baru masuk Islam. Ada gantinya lagi Lailatul Aqabah. Ini di perang Tabuk di mana aku tidak pernah setelah perang Badar tidak pernah ketinggalan oleh Rasul. Dalam keadaan apapun aku selalu ikut perang, ada bekal ataupun tidak ada. Tapi kok kenapa di perang Tabuk padahal aku lebih kuat, aku lebih muda, bekal lebih siap, tapi kenapa aku tidak ikut? Iya, karena pada saat itu Ka'ab tidak termasuk orang miskin. Wallahi demi Allah majamatun teu pernah ngumpulkeun kaula qobla hadina samemena itu tilkal gojwa rohilataini karena dua kendaraan onta atana pi kuda perang kotu sama sakali hata jamatu sahingga ngumpulkeun kaula huma karena itu rohilatain pi tilkal gojwa tidina eta perang Tabuk. Sebelumnya aku tidak pernah punya dua kendaraan perang. Pada saat perang Tabuk aku sampai bisa punya dua kendaraan perang. Tapi kok kenapa aku tidak ikut? Nah, itu menyesalinya. Walam yakun sareng teu kabuktosan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuridu eta ngamaksad Rasul gojuatan kana hiji perang ila waqo kecuali ya, menutupi Rasul bigoeriha kuliana itu gojuat. Hatta kanat sahingga kabuktian on tilkal gojuatu itu perang Tabuk pagoja maka perang hakana itu tilkal gojwa saha Rasulullah kangjeng Rasulullah salam piharin sadidin. Nah.
Wastakbala dina panas numbang. Wastakbala sareng madep Rasul bakal mayunan Rasul saparon baidan karena perjalanan nu jauh. Wa mapajan sareng palataran nu luasnya. Mapajan teh tanah luas anu teu aya cai gitu. Jadi padang pasir anu luas. Wastakbala sareng madep Rasul adadan kasiron kabilangan musuh anu loba. Biasana mah Rasul upami bade perang teh nya bade ngamaksud perang teh sok menutupi kunu sejen. Walam yakun sareng teu kabuktosan saha Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallam yuridu eta ngamaksud Rasul gojuatan kana hiji perang ila waro kecuali tawriyah itu Rasul bigueriha kuliana itu gojwa. Aya nu ngamanaan kecuali Rasul berniat ya. Setelah perang itu dengan perang lain gitu. Tapi waro mah biasana waro yuari tawriyatan menutupinya. Jadi henteu dipoksangkeun kahanapna ge jelas kan kecuali dina perang Tabuk. Eta mah ku Rasul diumumkeun di satu acana ke perangna teh bahkan kondisi jalanna gitu. Nah, biasana mah tarak itu hatakana sehingga kabuktosan naon tilkal gojuatu ieu perang Tabuk pagoja teras perang Rasul hakana itu tilkal gojwa pagoja teras perang hakana itu tilkal goja saha Rasulullah piharin sadidin dina panas anu banget wastakbala sareng madep Rasul wastakbala sareng madep Rasul saparon baidan mayunan Rasul saparon baidan karena perjalanan nu jauh wa mapajan sareng palataran padang pasir lega nu teu aya cai bakal menghadapi perjalanan panjang bakal mengarungi padang pasir yang luas tandus terus dibayang-bayang maka persiapan bekalna ke kudu bener-bener bari cuaca meujeuna panas wastakbala sareng mayun bakal mayunan Rasul ada dan kabilangan musuh kasironu loba pajalla mangka meretelakeun Rasul, ngajelaskeun Rasul. Ya, nemrakeun Rasul lil muslimina. Kajalmi muslim amrohum kana urusanana itu muslimin liyata habu karena supaya siap-siap itu muslimin uhbata gojwihim karena persiapan perangna itu muslimin. Pa'ahbaro teras ngawartoskeun Rasulhum ka itu muslimin biwajihim di payuneunana itu muslimin di payuneun wajah berarti di payuneun muslimin dina wajahna muslimin aladi kana anu yuridu anu bakal ngamaksad nabi kana itulah di wal muslimuna sareng ari muslimun ma'a rasulillah sartana kangjeng rasulullah salam kasirun etanu seueur walayajma'u jeung teu ngumpulkeun hum ka itu muslimun naon kitabun hafidun ya, kitab anu ngaraksa yuridu ngamaksad itu ka'ab bidalika ku itu kitabun hafid ad-diwana kana catatan daftar nama teu aya. Atu lamun aya nu teu ngiring ge moal kapendak ieuh kitu maksana. Kola ngadawuh saka bun ka pakola mangka salit saharo julun. Lalaki yuridu anu ngamaksud itu rojul ayata goyaba kana yen moal hadir itu rojul goib. Iladonna kecuali nyangka itu rojul anna dalika kana saestuna itu yuridu ayata goyaba sayah pa eta bakal samar itu dalik lahu kakang jeng Rasul malam yanjil salagin telungsur pihi di itu
rojul naon wahyun wahyu minallahi ti Allah, kecuali ku Allah diunikakeun lewat wahyu. Wa goja sareng perang saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal gojuata kana eta perang Tabuk. Hina tobat dina nalika sae naon asimaru bubuahan wa dilalu sareng iuh-iuh. Situasi kondisi waktu sarita cuaca teh keur meujehna panas dina saat-saat musim panas teh di mana buah korma nuju meujehna sae nya tereh alaeun. Cuaca na panas kebon korma keur meujehna meh bae tereh alaeun. Atuh mun ngiuhan dina kebon korma teh indah kitu, enak. Nah, eku kaab digambarkeun. Wa goja sareng perang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal gojuata kana eta perang Tabukina tobat dina nalika sae ranum naon asimaru bubuahan buah korma wa dilalu sareng iuh-iuh paana mangka ari kaula ilaiha kana itu simar sareng dilal asaru eta anu naon atuh anu condong anu resep nya anu betah. Atuh kau lagi betah tuh. Ya. Patajah haja teras siap-siap saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun sareng ari muslimun ma'ahu eta tetep sartana Rasul wa topik tu sareng tumandang kaula ardu eta indit isuk-isuk kaula likae atajah haja karena supaya yen siap-siap kaula ma'ahu sartana Rasul fa arji'u tuluy balik deui kaula walam akdi sareng henteu nyumponan kaula sae'an kana sesuatu. Kau kacarioskeun weh Nabi siap mempersiapkan diri kanggo berangkat perang muslimun ge sareng-sareng Nabi persiapan. Kaula ge indit isuk-isuk rencana merek siap-siap tapi balik deui bari teh siap-siap nanaon kaula teh kitu we wa aqulu jeung ngucap kaula pi nafsi dina diri kaula ana ari kaula qadirun eta nu bisa ala dalika kana itu tajahuj ida arotu di mana karep kaula palam ya jal mangka teu eureun-eureun naon dalika itu perasaan itu anak kodirun ala dalika ya tamada eta terus menerus itu dalik bika kaula hatas tamarro sahingga tumerus binasi ka manusa naon aljiddu kesungguhan. Manusia manggus terus sungguh-sungguh persiapan. Kulama gitu ya, isuk-isuk ek siap-siap, balik deh itu tulus. Ah, kan beda ngeke oge. Namun ek indit mah gampang tinggal indit. Tekudu siap-siap segala. Ayo ya gitu ngapoe. Nah, pada akhirnya Pak Asbaha. Nah, mangka jadi di waktu subuh. Saha Rasulullah sesalam godian. Eta anu berangkat pagi wal muslimuna sareng ari muslimun mahu eta tetep sartana Nabi walam akdi jeung teu nyumponan kaula min jihaji tina persiapan kaula saean kana sesuatu sedangkan kaula macan siapna naon da tadi kitu teh lah gampang kege suma godautu. Tuluy init isuk-isuk kaula. Paroja tu tuluy balik deui kaula. Walam akdi jeung teu nyumponan kaula saean kana sesuatu. Palam yajal tuluy teu eureun-eureun kalakuan ya tamada eta tumerus itu halah bika kaula hatta asra'u. Sahingga gara gancangan itu para sahabat itu muslimun wataparoto jeung naon atuh taparutnya tiba waktuna naon algojo perang terjadi perang
Pahamang tu tului nejak kaula an artahila kana yen berangkat kaula paudrika mangka jadi sabab yen atawa tului yen nyusulan kaulahum ka muslimun payalaitani paatu payalaita mangka duh hayang teuing kaula paatu eta migawe kaula suma lam yukodir tuluy henteu ditakdirkeun naon dalika itu pilu lika kaula. Nah, kacarioskeun Nabi siap-siap, muslimin siap-siap. Dugi kana saatna Nabi sareng muslimin pagi-pagi sudah berangkat. Ai kaula mah eh can siapna naon? Akhirna isuk-isuk indit nya rek persiapan balik deui teu siapna naon. Demikian sampai pada saatnya para sahabat berangkat ke medan perang, ya, perang pun terjadi, Nabi sudah berangkat, itu aku merencanakan, aku pun ingin pergi, aku bisa menyusul mereka dan aku ingin sekali melakukan itu, tapi Allah tidak mentakdirkan itu. Karena jadi hanya nama eta. Tidak ada alasan bekal boga, kendaraan ayah, ya, kondisi siap, itu. Nah, dititah persiapan kalah leha-leha. Nah, itu. Anu akhirnya kisah pilu ini kisah Ka'ab bin Malik sepanjang hidupnya disesali. Nah, itu tina gara-gara kan tadi nanti serius teh. Ya. Patopik tu tuluy tumandang kaula ida korojtu di mana-mana kaluar kaula pinasi di manusia ba'da huruji Rasulillah sabada keluar na Rasulullah yahjunu eta jadi prihatin nika kaula naon anni saestuna kaula la aro etan teningali kaula li piken kaula uswatan kana uswah. Karena contoh illa rojulan kecuali hiji lalaki magmuson alaihi pinnipaki magmuson anu di naon tuh anu dilelepkeun alaihi ka itu rojul nya pinnipaki magmuson ali anu dilelepkeun sa alai itu rojul pinnipaki dina kamunapekan. Nah, begitu Rasulullah sudah berangkat dengan para sahabat di mana Rasul tidak bertanya tentangku karena tidak tahu aku tidak ikut. Nah, akhirnya aku sehari-hari itu keluar di tengah-tengah manusia, Rasul sudah tidak ada. Nah, maka keadaan itu menjadi aku sedih karena aku semenjak itu tidak melihat lagi pada diriku ada uswah kecuali aku itu seorang laki-laki yang tenggelam dalam kemunafikan. Aku merasa bahwa aku adalah manusia munafik. Nah, kok gini orang bisa ngalanggar Rasul, bisa ninggalkan diri ti Rasul. Tadina asa tepira. Nama tak kade orang manya. Lamun Nabi dengan sahabat, santri dengan kiai dengan santri, itu. Eta teh ta'limul muta'alim. Itu contoh bagi kita. Karena tidak ada ikatan yang paling kuat kecuali antara Nabi dengan sahabat, ya. Itu diikat dan antara guru dengan muridnya. Tak kudu milihan guru teh ameh urang teu tanggung dina berkhidmah. Karena kita itu sahabat dari Rasul itu bukan hanya menerima kata-katanya kan, tapi menjadi kudwah. Nah, kita dengan guru kita itu bukan hanya menerima logatnya saja, tapi ada ikatan batin. Beda jeung guru sainsnya. Itu kan guru agama mah, guru diniah mah, guru tentang Islam mah, itu harus ada ikatan karena ilmunya itu kan untuk dimanfaatkan. Orang belajar sains dan teknologi teu dipake teu jadi doraka. Ya. Belajar antariksa urang teu indit-indit ka bulan kan bae. Ya. Belajar kumaha bulan,
belajar ilmu astronot tapi teu init-init kan bae. Ya, tapi belajar ilmu salat, ilmu tauhid teu dilaksanakeun kan doraka. Aw rajulan atawa kahiji lalaki miman tirengrengan jalma godaro anu hianat itu man Allah Ta'ala minadu apai tipara duapa anu lalemah walam yadkur sareng henteu nyarioskeun ka kaula saha Rasulullah sesalam hatta balago. Nah ceritana teh anjeunna nguping Rasul teh henteu naroskeun kaula kecuali Rasul tos dugi tabuka ka tabu. Pakola teras ngadau aya cerita ya tinu ngawartoskeun begitu uihna eta Rasul cenah kaab kaab aya ente milun teu henteu. Itu dina cerita temeureunna Rasul eta dugi ka tabu naroskeun anjeun. Jadi aya berita kan ieu dikisahkeunna sabadan. Nah aya beja teh Rasul sepanjang perjalanan sampai Tabuk tidak bertanya tentang diriku. Baru Rasul bertanya, bertanya di mana Ka'ab setelah sampai di Tabuk. Pakola ngadawu. Itu Rasul wa huwa bari Rasul jalisun eta anu calik pil kaumi di tengah-tengah kaum bi Tabuka di Tabuk. Ma pa'ala Ka'ab ibn Malik. Maka nanaon pa'ala migawe saka bubnu Malik Ka'ab bin Malik ku naon Ka'ab teh kegawe naon make teu milu. Tuh panaroskeun ai Ka'ab mana? Culak cilek eueuh hiji-hiji aja nu anu ngacung. Oh berarti Ka'ab tidak ikut kan banyak yang ikut perang Tabuk. Ditanya Ka'ab, Ka'ab. Uluh, uluh. Nya gawe naon teh Ka'ab teh? Waduh. Rasul bendu oge teh. Nya. Mundi dia santrina loba mah. Rapli mana? Uwuh culak-culak. Oh, Rapli. Oh. Komo hiji atuh ka panggih. Pakola mangka ngadau sarojulun hiji pamenggeut mimbani Salimah tibani Salimah sahabat nu ngiring. Ya Rasulullah, he utusan Allah. Habasa geus nahan buka itu Ka'ab naon burdahu simutna itu Ka'ab. Oh Ka'ab mah atuh da anjeunna mah burdah teh naon jadi simut indahnya dia terhalang dengan pakaian bagusnya itu wanadru wanadoru jeung ningali pi itpaihi naon itpu teh dina dua naon dina dua pakaianana itu Ka'ab. Wah Ka'ab atuh da ayeuna mah jalmi eta pakaianana gayanya jadi dia itu sedang bangganya tertahan untuk berangkat perang dengan selimutnya yang bagus dia naon mun urang mah lenggok-lenggok melihat gaya pakaiannya gitu kan ayeuna nu kitu. Ya, jadi muncul lah sudah orang kaya biasa bangga dengan baju gitu cek sahabat teh bagi rada sinis mungkin sahabatnya. Pakola teras ngadau teh teteh dibejakeun tah nya ka Ka'ab cerita eta teh. Pan Ka'ab mah teu aya. Pakola teras ngadau lahu ka itu rajul minang mimbani Salimah. Samu adub nu jabalin Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Nah ditemalan ku Mu'ad bin Jabal. Dipang nembalankeun bisa. Tuh, eta pohara gorengna perkara naonana mah perkarana kulta nu ngucap anjeun ari itu ucapan. Wallahi demi Allah ya Rasulullah ma alimna. Nah, eta mah sahabat anu tadi mah nu sinisnya. Yah, Gusti geus beunghar mah biasa gitu. Ya eta kituna ge sapolosna meureunan kitu. Dan teu maksudna naon da sahabat mah tidak ada naon, tidak ada dendam, tidak ada apa-apa. Eta mah sajelasna we lah. Nah, Mu'ad yang orang baik sangka, Mu'ad itu kan pembesar sahabat. Ma alimna teu uninga abdi sadaya alika itu kam ila khairon kecuali kana sae. Ya Rasulullah, kami tidak mengenal Ka'ab kecuali dia itu orang baik.
Pasakata mangka repeh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pabaina huwa mangka dina nalika ari Kangjeng Rasul ala dalika eta netepan kana itu sakata roa. Ningali Rasul rojulan kahiji pamegat mubidon anu bodas ya julu anu naon atuh panon poe malingsir ya julu anu turun bihi ka itu rojul naon asarobu patamorgana. Nuju repeh kitu Rasul ningali hiji pameget nya anu putih, maksud putih teh nyaeta dina waktos panas geuning nya. Tapan muncul dina waktos panas di urang ge lamun di tengah jalan teh naon? Anu kitu teh sarob dah. Patamorgana geuning. Jiga cai untab-untaban. Tengah-tengah nu kitu aya. Aya hiji pameget. Katutupan takunuk itu dah panas nage, panas tabuk lain panas Indonesia di padang pasirnya. Oh, muntabna naon atunuk itu tegening, mun urang tengah dinten dina luhur kenteng sok aya nu panas. Tapi kaserab ditinggalian. Pakola mangka ngadausa Rasulullah kun kudu jadi anjin rojul abah hoe samata eta abah hoe sama paidan mangka anabe huwa ari itu rojul teh abu hoe sama al ansori bener we abu hoe sama wahua sarang ari itu abu hoe sama teh alladi eta hiji jalmi tasodako anu sodako itulah di biso itamri kusaso korma hina lamaja dina waktu namoyok huka itu ladi saha almunafikuna munafikun. Tanujuk itu teh di tengah-tengah naon patamorgana panas jika cai aya hiji pameget. Nah, ternyata eta teh Abu Husaim Saimah Abu hawai sama nyaita hiji pameget anu infak ka Rasul sasok korma itu anu dipoyok ku orang munafik. Kolang ada usaka bun ka palang mabalago tuluy samang-samang sadatang tepi nikah kaula naon anna Rasulullah saestuna Rasulullah sesalam konta wajahat etanya tamadep Rasul kopilan bari anu uih minta buka titabuk hadoro maka datang nika kaula naon basi kasedih kaula. Nah, bingung ya begitu Rasul terus aya berita bade uih walah bingung eta kaap kudu kumaha nyen alasan yen teh mun penak jeung Rasul. Patopik tu mangka tumandang kaula atadakaru etang inget-inget kaula al-kadiba kana ucapan bohong ya, kana alasan bohong bakat ningku isin ku kasu kuduku maha urangna bohong ya. Wa akulu jeng bakal ngucap kaula bima ahruju min sahotihi godan wa akulu jeng ngucap kaula jeng terus-terusan ngucap kaula bima ahruju bima kunaon ahruju bakal keluar kaula min sahotihi tina benduna Rasul godan isukan mun enjing Rasul sumping aing kudu kumaha ya kumaha supaya entong bendu Rasul mikiran alasan kajen ngabohong cekat teh aku kan naon ya pibohongan penting Rasul lah bendu wa astainu jeng menta tulung kaula ala dalika karena itu kadib ya, sarang itu ma'ah rujuk min sahotihi goda bikuli biroin ka setiap jalman ngabogaan pendapat min ahli ti keluarga kaula tapi kata tanya mun enjing Rasul sumping urang bantuan kuduku ma'alesan ya. Palam makila tuluy samang-samang sadisawakan inna Rasulullah kod adolla kodiman jaha anni albatilu
hatta aqabtu anni lam anju minhu bisayyin. Falamma kila tulus samang-samang sadisaukeun inna Rasulullah. Saestuna Rasulullah salam qad adolla. Eta nyata jadi Rasul qodiman, eta anu sumping. Jaha mangka jauh leungit anit ti kaula naon albatilu kebatilan. Naon kebatilan teh tadi? Nginget-nginget alasan bohong hayang tong dibendua. Begitu disaukeun Rasul tos dugi tos sumping leungit kabeh nya pi alesanan teh hatta aroptu sahingga apal kaula yakin kaula anni kana saestuna kaula lam anju eta moal salamet de kaula min huti Rasul bisaiin ku hiji perkara oge abadan dina salamina. Tidak ada alasan akhirnya. Pa ajma tu tuluy ngumpulkeun kaula sidqahu kana benerna Rasul nya. Pokona mah kaula teh buleud we lah kitu. Kana benerna Rasul. Wa asbaha sareng henteu ngaragukeun kaula teh. Geus pokona Rasul mah bener we kitu. Kaula teh. Nah, jadi sahabat itu begitu yang geus merasa dirinya salah, tidak mencari kesalahan yang lain. Wa asbaha jeung jadi sa Rasul salam qodiman eta anu sumping wa kana sareng kabuktosan nabi ida qodiman eta di mana-mana sumping nabi min saparin tina hiji perjalanan bada amangka ngawitan nabi bil masjidi ka masjid paroka'a teras netepan nabi pihi di itu masjid rokataini summa jalasa teras calik nabi linnasi pikeun manusa. Palamma fa'ala tuluy samang-samang samida Rasul dalika kana itu bada abil masjid paroka api hirok ataini summa jalasa ja'a daratang hukana Nabi sa'al muhollapun jalma-jalma nuteu marilu perang ya tadiruna bari nyaringan alesan ilaika Nabi wayahlipuna jeng sarumpah lauka Nabi wakanu sareng kabuktosan itu muhollapun bid'an wasamanina eta 80 langkung naona narojulan lalakina pakobila teras nampi Rasul minhum ti itu muhollapun ala niyatahum kana dohirna itu muhollapun alesanana kitu-kitu ge tampi we nabi henteu nuduh henteu ah da kitu alesanana nya ditampi we wa bai'a sareng ngabai'at Rasulhum ka itu muhollapun wastagfaro sareng mangnyuhunkeunkeun hampura Rasulahum pikeun muhollapun wa wakala sareng masrahkeun Rasul saro irohum kana rahasia hatena itu muhollapun ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala hatta jitu sareng ka'ab sahingga datang kaula palamma salamtu tuluy samang-samang sasalam kaula tabassama nya gumujeng Rasul tabassumal mugdobi kalayan senyumnya seperti senyum tanapi kalayan senyum anu dibendukeun senyum kemarahan kaam teh datang di pangpanerina da jaba can pancan boga alesan jeung teu wani nyen alesan bohong teh tadi ge jaha anil batil leungit alesan-alesan batil geus sia pokona mah ah kukumaha ge mangga we moal nyen alesan. Sumakola ngadauh Nabi Ta'al kadie Ta'ala kadie anjin paji tutuli datang kaula amsi bari lempang kaula hatta jalas tu sainga diu kaula baina yadaihi di payunan Nabi pakola li pakola teas ngadauh Nabi lika kaula ma hollapak ma arinaon hollapak eta ngajadi kentingalin itu maka ka anjin alam takun nahan teka buktian anjin kodib takta kodib takta eta geus ngajual anjeun dohroka nya kana tonggong anjeun kala ngadawuh itu Ka'ab kultu ngucap kaula ya Rasulullah hei utusan Allah ini saestuna abdi wallahi demi Allah lau jalastu lamun sediuk abdi inda guerika disandingan salianti salira min ahli dunya ti ahli ieu dunya
laro aetu yakin ningali abdi ani kana saestuna abdi, yakin abdi ani kana saestuna abdi saah ruju eta bakal kaluar abdi min sahotihi tina benduna itu goerika biudrin ku hiji alasan. Ya Rasulullah, kunaon atu anjeun teh kaab geuning make betemilu, make tinggalan. Bukankah engkau telah menjual punggungmu? Pan anjeun teh geus kumasuk kaab, ya Rasulullah. Demi Allah, lamun abdi calik sanes di sandingan salira ti ieu ahli dunya sahabae, aku bisa keluar dari kemarahannya dengan satu alasan. Tapi karena engkau, aku tidak bisa beralasan bohong. Lakon utitu nyata geus dipasian kaula jadalan kana jadal, kana perdebatan, walakin nani sareng tatapina abdi wallahi demi Allah, lakon alim tu yakin abdi, yakin apal abdi lain hadastu lamun cacarita abdi ka Gusti Rasul al-yauma dina poe hadisa kadibin kana cerita bohong tardo anu rido salira bihi ku itu hadis ani ti abdi layusikanna mangka pasti, layusikanna mangka pasti deukeut sa Allah, Allah yushito eta ngabendukeun Allah ka anjeun alaya ka abdi. Demi Allah, aku mampu untuk bermujadalah, berdebat. Tapi demi Allah, aku tahu kalau aku berbicara dusta kepadamu hari ini, sehingga engkau rela, engkau membebaskan aku dari kemarahanmu karena pembicaraanku yang dusta itu, maka yakin Allah tidak akan lama lagi Allah akan menjadikan engkau marah kepadaku. Abdi tiasa we Gusti Rasul bohong, Gusti Rasul ridho ka abdi ku sabab bohong abdi, tapi pasti Allah akan menjadikan kau marah kepadaku. Ku Allah bakal ditembongkeun sehingga lebih marah lagi. Wa in hadastu jeung lamun nyarios abdi ka Gusti hadisa sidkin kalayan cerita anu bener tajidu, mangka bakal mendakan Gusti alaya ka abdi pihi dina itu hadisa sidkin ini saestuna abdi la arju eta ngarep-ngarep abdi pihi dina itu hadis uqballahi aja wajala kana akibati Allah aja wajala. Wallahi demi Allah maka nalimin udrin, wallahi ma kuntu qatu aqwa. Wallahi demi Allah ma teu aya kana eta tetep lipikeun abdi naon min udrin udur, abdi teu gaduh alasan. Wallahi demi Allah ma kuntu teu kabuktosan abdi baheula qot sama sakali aqwa eta leuwih kuat wala aisaro jeung leuwih gampil minni tibatan abdi hina taholaptu dina waktu tinggalin abdi angkati salira. Kola ngadauh ka'am pa kola ngadauh sarosu salam amma hada pa kon sodak, amma hada anapon ari iya ka'am pa kon sodako, mangka nyata bener itu ka'am pakum, maka kudu nantung anjin hatta yak dia sahingga mutuskan sa Allah, Allah pika di anjin. Wasaro sarang berjalan sari jalun pirang-pirang pamengget mimbani salimah pattaba'u tuluy naluturkeun itu rijal ni kakaula pakolu, mangka nyarios itu rijal ni kakaula wallahi demi Allah ma alimna henteu apal kaula kami kakak anjeun adna beta bari berbuat dosa anjeun dan ban kana hiji dosa qobla hada dina samemeh ieu taholu lakon ajita nyata lemah anjeun pi an la takuna dina yen teu kabuktian anjeun itadarta eta nyeun alesan anjeun ila rasulillah ka rasulullah sallallahu bima kalayan perkara iktadaro anu gesian alasan ilaika rasul sa'al mukhallapuna jalma-jalma anu temilu perang.
Pakot kana mangka nyata kabuktian kalakuan kapi kapia ka eta anu nyukupkeun ka anjeun dan baka kana dosa anjeun. Naon istighfar Rasulillah, istighfarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka anjeun. Kala ngadau itu Ka'ab bawallahi mangka demi Allah majalu teliren itu rijal yu'annibuna. Eta mere berita itu rijal ni kakaula hatta aroddu. Yu'annibun naba'a anba'a. An arji'a kana yen balik deui kaula ila Rasulillah pa'ukaddiba. Tuluy yen ngabohong kaula nafsi kana diri kaula. Pa'ukaddiba tuluy ngabohongkeun kaula nafsi kana diri kaula. Summa qultu tuluy ngucap kaula lakum ka itu rijal hal laqiya hada ma'iyamin ahadin. Hal laqiya naha manggihan hada kana ieu ma'iya sarta kaula sahamin ahadin hiji jalma. Kalau nyaris itu rijal na'am halakian nah mendakan Rasul hada karena ia kejadian ma'iya sarta kaula min ahadin ka seseorang ayah di tenuk ia salian dikuring nuka pernah ku Rasul kia salian di apa na'ya munafik manu temilu tenyen alasan tak iya mah Ka'ab bin Malik mah tenyen alasan jujur ayah di tenuk ia nuka pernah ku Rasul kia salian dikuring seseorang ayah dite. Kalau nyarios itu rijal na'am lakia mendakan Rasulhu ka itu hada ma'aka sarta anjen sa rojulani lakia mendakan hukana itu hada hal lakia naha mendakan hada kana iya ma'ia sarta kaula sahamin ahadin seseorang ayah tenu kia ya, salianti kuring nu bareng jeung kuring jiga kieu. Kalau nyarios itu rijal na'am bener. Lakia mendakan hukana itu hada ma'aka sarta anjeun saha rojulani dua pameget. Kala ngucap itu rojulani mislama kulta kana seperti ucapan kulta nu ngucap anjeun. Wakila jeung disaweukeun ku Rasulahuma ka itu rojulain misla naon wakila sareng disaweukeun lahuma mislu ulama wakila sang disaukeun lahu maka itu rajul naon mislu makila saperti perkara kila nu diucapkeun itu malaka ka anjeun. Kala ngadau Ka'ab qultu ngucap kaula man eta saha huma ari itu rajulan qalu nyaris itu rijal Muraratum bin Rabi'ah al-Amiriu hiji Murarah bin Rabi'ah al-Amiri wa Hilal bin Umayyah al-Waqifi sareng Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Kola ngadawuh Ka'ab sakitu heula. Sok baca.